tenang, ayo nama kamari. Ayo nama nyelikan ke panu iyo be. Wah, tapi mesti baba dia. Wah kuno kolektif. Bang. Oh, itu jauh kene. Mang, meren mang, mojek, meren mang, mojek. Mang. Mereka mana, Mang? Kalek ka dia, sabaraha? Boga tuh jeung bayarna. Ya, tenang ya, engke bayar geus didatangi ditu. Sok atuh. Diharap taturan Mang. Ieu geus ditukang mah. Hop, Mang, turun. Jadi hop. Bayar tangan duitna, aduh. Oh nih Mang, sukan bagenya, kayak panen cengkeh tuh, tempo, yo, cengkeh karena lobot, kayak panen bayar. Eta jama tadi cina boga duit jeung bayar kumaha di. Poho deui, teu bawa, poho deui. Duh, nasib bong apes-apes teuing. Ajeun menang muatan di hutang. Semua kabeli beas kieu carana mah. Moal anya kudu madang jeung oyek deui mah ieu. Awas bae teh Jamal sampai teu bayar ka aing gawean. Ieu siap. Asinan. Gusti, nu abdi dagang kieu teh. Penting atuh meuli. Ya tersang mucur kieu astagfirullah. Mang, kadang Mang, Asinan ya. Meser gitu. mana dah? Sok lah, jauh murah teh tah. Rp2.000 orang tua keboros Rp2.000 sok lah Rp2.000 sok lah ngahutang lah ya. Yes, ojek tuh bayar, asinan tuh bayar. Kan ini gitu, wajah ngumpul kenceng ke, minta kenana, ngumpul kenana. Amin tuh kapanggil. Aduh, aing mah ngobrol aja, ojek lancar. Tuh, pan ya. Kudu boga bonceng teh. Di saha eta nu ngojekna? Eta nu Kasmadi. Oh, Kasmadi. Oh, bener. Urang eta di heueuh, dagang asinan. Oh nyokot, oh kabur. Pusing atuh ya urang. Aduh. Tadi susulan bae teh gawean gitu. Nyaho di kebona. Nyaho. Ayolah siap. Kali kerjain deui lah. Ayo siap. Awas kira ya. Karmadi. Nah, ieu. Beut dia teh ieu. Udah. Jangan kabeh ditolak. Wes, Bray. Terus. Iya, pajak. Bur. Iya. Oke. Wes kabur. Bray, kabur. Ini baru dak nurun aja. Wah, ini itu tuh sih kan yo. Anjing, baru dak nurun itu tai. Aduh. Mending lapar, mending madang, baik ke saung. Dan kejut asinan di ladang anjing tadi, di bolong bola. Asak euy, madang. Anjir.
Asa dikotok nih yo, tadi dikotok. Tadi di tengah dikotok. Aduh, mangkaning lapar ya. Ah, gerak kita, makanya mesti ke hutan. Eta lahir kotok. Ah, iya orang hirup hutang teh kalah kawalat. Makanan buka hutang, bayar, bayar.